Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalan di bapak-bapak sadayana sanes bari paminten repot segala kegiatan dinten Ahad aya nu hajat aya nu olahraga ya segala kitu nya. Kalasan di Cisawi ame aya informasi ti manganan saur aya nu muli rahmatullah Bapak Hamim. Terus mana? Bapak Hamim muli rahmatullah di Cisawi Pali Tangok. Mudah-mudahan khususnya mudah-mudahan Bapak Hamil umumna saya ahli kubur urang mungkin dicampurkan ya rezekna dibinakan dibetahkan ditampi umat Islam ya pada salam ya Indonesia wa kalafatan ala diniya wa qulna tusalih hadisul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Atuh anu teu tiasa hadir kabeh paminten dina kalarasan dinten ieu baru acara di mana bae eta urang doakeun mudah-mudahan acara sing lungsul laksan beres mulus rahayu barokah salam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para hadirin kaum muslimin rahimahumullah. Mangga urang langsung bae kana hancana. Saparantos kamari urang sadaya lobet kana bab anu kadua nyaeta ngeunaan teknisna atanapi carana kumaha lungsul itu wahyu Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Abdullah bin Yusuf qala akhbarana Malik an Hisham bin Urwah an Nabi an Aisyah ummul mukminin. Hadisna di Siti Aisyah garwa jujur urang sadaya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anal Haris bin Hisham radhiyallahu anhu aya sahabat namina teh Haris bin Hisham radhiyallahu anhu naros ka saha ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kaifa yatikal wahyu kumaha cenah caratna kitu nya sumpingna wahyu Allah kasalira faqala maka ngawalar sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahyanan ta yatini kita sesuatu jaros. Kadang-kadang wahyu Allah itu cenah datang ka kaula itu seperti suara lonceng itu nya gemerincingnya lonceng gitu. Bahwa syaduhu jeung ari cara eta teh cara paling berat cenah aya ka kaula bae simu maka putus anu ti kaula pokok doa itu anu pokok doa itu jeung teman-teman kaula geus bisa nangkep anu tina eta suara lonceng teh maka anu perkara kaula nu ngadawu Allah. Wahyana jeung kadang-kadang eta masalu lial malah. Eta masalu eta. Jadi bungkeuleuk eta. Eta masalu teh naon kitu nyapertikeun lah kitu nya atawa nyamar liat bikin kaula saal malaku malaikat. Yani malaikat Jibril alaihissalam nyamar rajulan kalawan saurang lalaki kitu. Poe kalimuni tuluy eta si rajul yaitu jelmaan malaikat Jibril teh nyarita ka kaula fa ima yaqulu atuh mak kaula nangkep karena anu diomongkeun ku manehanna qalat Aisyah tu nalika Siti Aisyah radhiyallahu anha walaqad ra'aitu jeung demi teman-teman geus ningali kaula ka Kanjeng Nabi sallallahu yang zilu turun alaihi ka anjeunna naon al-wahyu ti Allah bil yaumis syadidil bardi dina poena anu kacida tirisna dina poena anu kasida tirisna payap simuanhu gitu. Maka utus eta wahyu ti anjeunna wa inna jabinahu sareng saestuna palipis Kanjeng Nabi palipisna itu eta laeta pasadu ngucur eta pasadu ngucur naonana arafat kasang. Jadi saking abotna etanya Kanjeng Nabi sallallahu nampi wahyu ti Allah Subhanahu wa taala dugikeun ka anjeunna ngesang. Padahal dina kaayaan waktu anu kacida tirisna itu sigayana urang keur tiris kieu bahkan langkung mungkinnya tirisna tapi kitu tah ongkoh dina kaayaan anu kacida tirisna itu tapi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngesang eta teh ngagambarkeun kumaha abotna gitu nya nampi wahyu ti Allah Subhanahu wa taala ku cara anu teu lazim anu teu lazim
di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam gitu batinna gitu kaluar lepas heula tina zahirna lebat ka alam mughayabat alam digaibkeun ku Allah alam malakut alam malaikat di dia aya keterangan dina syarahna nya dina kitab Irsyadus Syari atana fi Qostolani wa fi tafsir Ibnu Adil duka dina Fathul Bari ayat nah, disebutkan dina tafsir Ibnu Adil anna Jibril saya malaikat Jibril nazala sesungguhnya malaikat Jibril pernah turun ala Nabi kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arba'ata wa ishrina alfa marratin sebanyak 24.000 kali. Ya. Berapa kali Pak? 24.000 kali. Wa ala Adama dan telah turun Jibril itu kepada Nabi Adam isnatai asyarata marratan hanya 12 kali. Jadi kalau kepada Nabi Adam alaihissalam itu hanya 12 kali. Nah, adika Nabi urang mah nya dugikeun ke 24.000 kali. Ya saya dibayangkan ke urang gitu. Nah, wa ala Idris arba'an. Nah, kepada Nabi Idris 4 kali. Wa ala Nuhin khamsina kepada Nabi Nuh 50 kali. Turunnya Jibril. Nah wa ala Ibrahim sedangkan kepada Nabi Ibrahim itu isnataini wa arba'ina marratan sebanyak 42 kali. 42 kali. Wa ala Musa dan kepada Nabi Musa arba'u mi'atu 400 kali. Ya. Dan terakhir wa ala Isa kepada Nabi Isa alaihi salam asron hanya 10 kali. Nah, jadi dari sekian banyak para nabi para rasul alaihi wassalam itu ternyata yang paling sering ya didatanginya oleh siapa? Jibril alaihissalam itu adalah nabi terakhir, nabi kita semua Rasulullah Muhammad SAW selama hidupnya didatangi Jibril berapa kali? 24.000 kali ya. Apakah dalam bentuk aslinya atau bukan? Nah, itu nanti ada pembahasan khusus. Kalau tidak salah Jibril menampakkan bentuk aslinya yang memiliki sayap ya, yang memiliki sayap itu sampai 600 ini sayap malaikat Jibril itu hanya 3 kali. Jadi penampakan bentuk aslinya. Mangga urang langsung kana hadis anu katilu. Haddatsana Yahya bin Bukair qala haddatsana Laits an Uqail an Ibnu Syihab an Urwah. Ya ku abdi ngahaja diaoskeun sanadna nya. Jadi jalmi-jalmi anu terkait sareng hadis ku abdi ngahaja diaoskeun. Supados naon namih barokah. Zikrus sholihin kafaratun anidzunub. Nyebut-nyebut jenengan jalmi-jalmi saleh eta teh cenah ngalebur kana dosa, ngalebur kana kesalahan. Wa inda dzikri sholihin yang tangzulur rahmah wa tahsul barokah. Sareng dina nalika disebut-sebut jenengan jalmi-jalmi saleh, hongwa teh ieu ulama ya. Sahabat deui. Maka tangzulur rahmah, lungsur rahmat Allah. Wa tahsul barokah, sareng hasil barokah Allah. Ya. Ayo urang ulah bosan-bosan gitu ya. Nyebat nami jami saleh. Mata ka aya manakiban. Aya manakiban kadinya tujuan teh. Gitu. Manakiban Tuan Syekh Abdul Qadir, manakiban Imam Syafi'i, manakiban Imam Ghazali umpamana gitu. Teh sanes kadinya tujuan teh nyebat-nyebat namina jalmi-jalmi anu saleh. Nah, Imam Bukhari nampi hadis ieu teh ti Imam Yahya bin Bukair. Al-Makhzumi, Al-Qurashi, Al-Misri. Al-Mutawaffa sanata 31 wa mi'atain anu pupusna teh tahun 230 Hijriah. Jadi upami ayeuna 1443. Nah, ya, iya Imam Yahya pupusna tahun 230 hiji berarti tos 1230
200 tahunan. Ya tos langkung ti 1000 tahun, tapi namina masih kena aya di dia disebat tuh. Eta nu sebat panjang umur nya, masyaallah. Tos langkung ti 1000 tahun. Qala ngandika Imam Yahya haddatsana Lais. Tos ngadugikeun cenah hadis ka abdi sadaya Imam Al-Lais. Nami lengkapna Imam Al-Lais teh nyaeta Al-Lais bin Sa'ad bin Abdurrahman Al-Fahmi. Anjeunna teh seorang ulama nu aya di Mesir. Min tabi'in. Anjeunna murid tabi'in. Kitu tabi'in teh muridna sahabat. Sahabat muridna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Eta jadi tingkatan nantinya sahabat tabi'in atau nabi atba'ut tabi'in. Itu anu disebat as-salafus saleh. Jadi as-salafus saleh mah 3 generasi we saeus Kangjeng Nabi. Saeus 3 generasi mah atas sakadieuna sanes salaf deui. Upami ayeuna gitunya aya di antarana kelompok anu mengklaim bahwa mereka itu salaf. Kami salafi, kami pengikut salafus saleh. Ya pengikut ya. Ari salafus saleh nu aslina mah ada ukur 3 periode yaitu saeus Kangjeng Nabi. Berarti sahabat tabi'in sareng atba'ut tabi'in. Kitu nya. Kadiekeun nama disebut sanes salaf tapi kholaf. Nah, istilah sanesna upami salaf mah disebut teh mutaqaddimin salaf. Upami kholaf mutaakhirin. Saeus periode atba'ut tabi'in kan ieu dugi ka urang atos kholaf ya. Nah, para pengikut nama tetap aya pengikut salafus saleh, tetapi perlu dipertanyakan sejauh mana penguasaan ilmu mereka mengikuti salafus saleh gitu kan. Pengetahuan mereka tentang salafus salehna teh sejauh mana gitu ya. Terus cara nurutanna teh kumaha gitu ya. Nah, ari berusaha nya urang kedah mengikuti salafus saleh. Tetapi kanggo urang mah kitu jalanna justru anu langkung gampil mah naon? Nyaeta nutulkeun ulama. Al ulama warasatul anbiya. Para ulama teh pewarisna para nabi. Margi teu sadaya atba'ut tabi'in itu ulama, berikut sahabat oge nya. Punten bilih lepas Kang Hasan. Teu sadaya sahabat ulama. Teu sadaya gitu. Ngan sabodo-bodona sahabat nabi eta ngalangkungan kautamianana gitunya ngalangkungan sapintar-pintarna anu sanes sahabat gitu ya. Teu sadaya sahabat Nabi ulama, aya sahabat Nabi anu nyapuntennya anu bodoh gitu misalnya anu bodoh. Tapi upami dibandingkan sareng sanes sahabat, sabodo-bodona sahabat atau pitias sebatkeun anu pangbodohna sahabat tetep langkung utami keneh. Itunya dibandingkan anu sanes sahabat. Mari pada sahabat tepang teh sareng Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itunya kantos naon ngariung sareng Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, para hadirin rahimakumullah, terus atuh ieu Imam Sa'ad, Ibnu Sa'ad Al-Laisi ieu anjeunna teh pupus dina tahun 100 tah mah langkung sepuh deui 175 Hijriah ya. Nah, wa kana Hanafiyal madhab fi ma qalahu Ibnu Khalkan. Imam Al-Lais ieu teh madhabna teh madhab Hanafi. Jadi wios ulama tapi masih keneh nuturkeun deui ka ulama nu langkung berilmu ya, bermadhab. Termasuk Imam Bukhari ya bermadhab. Madhabna saya Imam Asy-Syafi'i. Ya. Nah, jadi tidak ada alasan untuk tidak bermadhab. Nah, tidak ada dalam Qur'annya bermadhab ceuk saha hitunya anjeun meureun can nepi kana ayatna segitu jelas kan dina Al-Anbiya terus daoskeun ya itu pas alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun itu kan. Nah,
eta dalil bermadhab teh. Allah merintahkan urang kudu datang kudu nanya ka ahli zikir ka ulama. Nah itu kan. Atuh dalil hadisna kan tenah seueur. Ya, dalil hadisna seueur. Urang kedah nuturkeun ka para ulama itu. Nah, Imam Bukhari wae nuturkeun Imam Syafi'i dina fikih mah. Itu. Padahal upami teh mah penginten Imam Bukhari bade ijtihad nyalira nya ah moal nuturkeun ka Imam Syafi'i, Imam Bukhari manjing sapartosna manjing atuh apal jutaan hadis berlaku ya itu. Apal jutaan hadis. Pan ieu ge al-Jami' Shahihna ieu teh pan 7.000 hadis kenging meres pamitamanya gitu. Kenging nyireksi tina puluhan bahkan belasan ratusan ribu hadis Imam Bukhari. Margi aya nu naon anu sami etana matana redaksina dikantunkeun gitu. Jadi pengulangan hadisnya dikantunkeun ku Imam Bukhari sehingga hanya 7.000 hadis saja yang beliau tulis dalam kitabnya ini. Nah, tapi beliau tetap bermadhab. Nah, ari nu apal karek hadis sapotong terus alim bermadhab da eta teh sok rada anehna teh gitu rada aneh. Walaupun pintu ijtihad tetap dibuka. Ya. Artinya siapapun termasuk kita yang kalau memang mau ijtihad sendiri mengistinbat dan mengisbat. Artinya mengistinbat itu menggali, isbat menetapkan hukum secara langsung tina sumberna nu inti nyaeta Quran sang hadis. Abdi moal nganggo ijma, moal nganggo konsensus ulama, moal nganggo kias analogi fuqaha. Ya kalau mampu ya silahkan, berarti Anda ijtihad. Maka Anda bertanggung jawab sendiri nanti. Ari urang mah kulantaran rumah satu mampu teu bodo-bodo acan, ya ibaratna urang butuh ayakan, butuh hihid, butuh naon we nu bahanna tina awi urang mah teu langsung ka kebon awi da teu bisa nuarna ge urang mah teu bisa atuh nganyamna ge kitu nya geus we urang mending keneh kanu tos nyampak kitu nya di tukang dagangna atau di jongkona mun di pasar teh apa tuh pan raos ari kitu mah nya tah ieu mah nu bade langsung nya mangga ibaratna kitu. Nah urang bermadzhab Imam Syafi'i insyaallah aya nu bertanggung jawabna asa ngiring engke di akhirat mudah-mudahan urang sing diangkat ku Imam Asy-Syafi'i. Ya diangkeun pengikutna urang sing ditepangkeun diriungkeun ku Allah sareng Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu sareng Imam Al-Bukhari radhiyallahu anhu sareng Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sareng para ulama sadaya ya, hoyong Pak hoyong upami hoyong jawabanana dina kitab At-Thariqatul Muhammadiyah aya kitab judulna At-Thariqatul Muhammadiyah masih kitab hadis dininya aya kasauran Nabi nya yaitu riwayat Imam Ad-Daruqutni man jaa ajaluhu wa huwa yatlubul ilma laqiyallaha lam yakun bainahu wa bainan nabiyyina illa darajatan nubuwah. Nabi bersabda, barang siapa datang ajalnya atau mati orang itu dalam keadaan dia sedang mencari ilmu. Nah, jadi dia dalam keadaan sedang punya kegiatan, punya aktivitas rutinan mencari ilmu, mati. Nah, manja ajaluhu wa huwa yatlubul ilma laqiyallaha lam yakun bainahu wa bain nabiyyin illa darajatan nubuwah. Maka dia akan bertemu dengan Allah beserta para nabi. Tidak ada pemisah antara mereka kecuali derajat kanabianana. Ya. Jadi jalmi-jalmi anu maot ninggalkeun hancang ngaos ieu. Mangkana arwahna teh langsung we diliungkeun ku Allah sareng para nabi. Nepangan Allah. Langsung diliungkeun nepangan Allah. Kahalangan ku derajat kanabianana unggul. Nah, ya, para nabi mah ya palih dia ya, ai maneh mah lain nabi itu ulah ditu we. Nah, tapi sareng gitu. Sareng. Gitu nya. Ngan beda jok unggul, beda kursi unggul gitu nya, tapi sarombongan. Allahumma amin ya Allah. Mata kurang niatan. Ya, satungtung aya keneh lenghap lah gitulah bahasa namanya. Satungtung masih keneh urang bernafas tegasna hirup mah moal pegat naos. Emot abdi gaduhkeun guru Pak, gaduhkeun guru masyaallah. Eta pun guru saking alim lirena ngaos eta. Nuju teu damang eta digogotong ngalebetan rotinan digogotong sareng kasurna. Nuju teu damang repot eta.
nuju ngagoler itu. Digogotong we ka madrasah sareng kasurna. Bae cenah dina maot lagi keur ngaji macam eta nu dipihara teu dugi ka kitu. Aya urang malieur saeutik oge. Aduh, apunten. Ya langsung we ngajapri gitu urang. Ya lieur saeutik oge atawa eta aya bisul samet oge dina tuur urang kajeun bedog hataman mana teh bande nya rotinan. Loh, ieu pun guru tos ngayak ya kan. Ngayak-yak dina kasur, eta digotong we sareng kasurna. Diwagel ku istrina atuh cenah buyan tong. Keun wae. Maot-maot lah cenah keur ngaos tuh. Lebih ka kitu masyaallah. Nah, hadirin rahimakumullah nya. Teras ieu Imam Al-Lais teh bahkan saur Imam Syafi'i nya mah, saur Imam Syafi'i nya. Margi saluhureun Imam Syafi'i dina yuswana ieu Imam Al-Lais teh. Al-Lais afqahu min Malik illa an ashabahu lam yaqumu bihi. Saur Imam Syafi'i cenah Imam Lais teh sebetulnya itu lebih mengerti fikih, lebih menguasai fikih daripada Imam Malik. Hanya saja para sahabatnya maksudna murid-muridna henteu ngadegen gitu nya karena fikihna janten henteu ya pamili sebatkeun teh malah henteu mengemopulerkeun mazhabna. Padahal Imam Al-Lais teh upami bade ngadamel mazhabnya lira oge mampu da langkung memahami fikih daripada Imam Malik. Imam Maliki wae ge ngadamel mazhab Maliki. Tuh coba bayangkeun nya. Ya. Imam Maliki wae ngadamel mazhab Maliki. Imam Al-Lais lebih berilmu dina fikihna tibatan Imam Malik tapi henteu madhabna teu diusung ku murid-murid. Apakah mungkin anjeunna antong kaula mah keun we rek bermadhab ka Imam Hanafi tuh. Nah, padahal bari anjeunna langkung manjing lah pamita mah daripada Imam Malik. Kitu saur Imam Syafi'i nya. Salajengna urang hemat waktu ya. An Uqail Imam Al-Lais nampi hadis di Imam Uqail di tasgir Uqailun ya di tasgir tina Aqil Ibnu Khalid bin Aqil Uqail bin Khalid bin Aqil. Nah ieu pupus tahun 104 hiji langkung sepuh deui. An Ibnu Syihab ti Imam Ibnu Syihab. Imam Abu Bakar Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Syihab Az-Zuhri. An Urwah bin Zubair, ti Urwah bin Zubair ya sahabat. An Aisyah ti Siti Aisyah ummul mukminin radhiyallahu anha. Annaha saestuna Siti Aisyah ta qalat ngandika, awaluma budi'a bihil wahyu. Awaluma ari pangpayuna perkara budi'a anu dikawitan bi ku eta perkara non al wahyu. Wahyu Allah ya anu dilungsurkeun ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam teh eta ar-ru'ya shalihatu. Eta ru'ya shalihatu impenan anu leres ya. Impenan anu leres pinaumi dina kulamna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bisa kita simpulkan hadirin rahimakumullah bahwa permulaan turunnya wahyu dari Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ya adalah berupa mimpi. Maka ke ulama mimpi itu dibagi dua geuningan ya. Aya mimpi anu disebutkeun ru'yah shalihah atapi ru'yah shadiqah, aya oge mimpi teh ru'yah kadzibah. Jadi aya impian anu leres. Impian anu leres upami kanggo para nabi mah wahyu, kanggo urang mah sanes urang mungkin urang mah ilham. Kitu nya, ilham. Tapi kan ilham oge jalmina kana nu kumaha geuna. Fa ilhama fujuraha wa taqwaha. Nah, pamita mah sadaacan kulemna babacaan heula kitu nya minimal ngaos heula bismillah 20 hiji kali Pak. Dina eta dina kasih batu saja ke ku kiai diterangkeun padilah bismillah sadaacan kulem ngaos bismillahirrahmanirrahim 20 hiji kali. Maka cenah umina diselamatkeun ku Allah kitu nya minal gorqi wal harqi gitu was sariqi nya.
Allah disalametkeun cenah tina naon, tina kahuluan, tina kabanjiran, tina kapalingan. Abdi curhat ngaos bismillah, lamar kapalingan, untung teh jeung imahna ge. Masih keneh dijaga. Ari karek kitu mari karek radio butut TV eueuh. Ah sing yakin nya. Auzubillahi bismillah, tuh ngadoa heula, zikir heula nya. Adab-adabanana dianggoban kula. Dan teu ngimpen. Heug dina impenana teh misalna isina nasihat-nasihat itu ru'yah shadiqah. Ya. Aya deui ru'yah kadzibah eta mah impian anu bohong. Ya. Al-ghasu ahlamin, kalau cek bahasa urang mah eta mah riwan. Ya. Bunganya tidur, kadang-kadang apa yang dilihat sebelum tidur masuk karena impian urang gitu nya. Gitu. Nah, jadi mimpina Nabi mah wahyu. Gitu nya. Ari Nabi mah apa diraksa ku Allah nya tina perbuatan-perbuatan anu teu guna teu manfaat, komodi dosa alit, komodi dosa alit. Mata pasti impian Nabi itu ya laras lah gitu. Ya bisa dikatakan pasti laras. Nah selanjutnya fakana maka aya cenanya itu. Maka aya Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta la yaro teu ninga ru'yan maksudna teu ngimpen kalawan impenan ila angin jaat jolna gitu. Eta impenan teh misla palaki subhi saperti cahaya fajar anu menjelang subuh. Seperti cahaya balibat subuh gitu ya. Dina bahasa Arabnya ya kamu santri ya dina bahasa Arab jang aya kecap ro'a yaro. Nah, ya, ro'a yaro eta teh ya itu maknana tergantung masdarna. Upami ro'a yaro ru'yatan. Jadi masdarna teh ru'yatan. Nah itu maknana teh ningali. Ya, maknana teh naon? Ningali. Ya, kalau ro'a yara ru'yatan itu artinya melihat. Mata aya ru'yatul hilal. Terus deh. Ru'yatul hilal itu artinya apa? Melihat hilal, melihat bulan. Ya. Nah, kalau ro'a yara masdarnya itu ru'yan. Jadi tidak pakai ta. Kalau tadi kan ro'a yara ru'yatan. Nah itu artinya melihat. Kalau ro'a yara ru'yan itu artinya mimpi. Jadi kalau ada orang berkata ro'a itu, nah itu bisa berarti melihat. Kalau yang dimaksud masdarna ru'yah. Bisa berarti aku mimpi kalau masdarnya ru'yan. Nah nukatilu ro'a yara masdarna ro'yan. Kade tadi maru'yatan, ru'yan ieu mah ro'yan. Nah, nukatilu mah artinya itu berpendapat. Ya. Kaifa ra'yuka? Bagaimana pendapatmu? Nah, jadi pendapatnya bahasa Arab nanti apa ra'yu. Ya. Nah, bagaimana pendapatmu? Ra'aitu. Nah, upami nyebat ra'aitu nu dimaksud misalnya masdarna ro'yan teh berarti hartina teh aku berpendapat ro'a itu kada insang saja bakna ya. Jadi mah kanggo tambahan pengetahuan bahasa Arabnya barudak gitu. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam saur Siti Aisyah la yara ru'yan illa jat nita palaki subhi. Jadi impenanana teh dina ngawitan bade sumpingna wahyu Allah teh apa? Cahaya seperti barebat subuh. Ya. Nah eta teh Pak salami genep sasi gitu. Nah, salami genep sasi cenah. Ti sasi naon eta? Ti sasi mulut sila mulutna Jumadil awal Jumadil akhir Rajab Rewah. Salami genep sasi teh Nabi teh ngimpen wae cahaya. Gitu. Salami genep sasi teh di bulan mulut teh ya terus saya mimpi cahaya naon ieu teh cenah kitu nya mus mimpi cahaya salama 6 bulan itu. Nah sehingga setelah
6 bulan berturut-turut mimpi cahaya terus, maka Nabi nanti datang Ramadan kholwat. Nah, jawabannya dina bulan ke-7, bulan Ramadan. Ya, mimpi cahaya Nabi teh nyaeta sumpingna malaikat Jibril. Sumpingna malaikat Jibril alaihissalam. Margi saatos genep sasi berturut-turut anjeunna ngimpen wae cahaya teh ya, pada akhirna mah dina hadisna summa hubbiba ilahil khala, summa tuluy hubbiba dijadikeun resep ilahi ka Kangjeng Nabi naon al khala nyepen. Jadi tisaprak ngimpen wae cahaya teh janten resep nyepen gitu. Ya. Gitu. Tara ruang riung, tara kitu tah pamit malah kongkow ngobrol, janten resep kitu ruang riung teh. Sakalian aya nu nyampur oge aduh. Sakumaha kitu nya wegah gitu. Komo abring-abringan gitu mah gitu. Janten resep we. Resepna teh nyalira we gitu. Hubbiba ilal khala, saatos ngimpen cahaya. Janten senang menyendiri. Wa kana yakhlu bi ghairi hirain. Nah, sareng kabuktosan Kangjeng Nabi teh kholwatna teh ya nyepenna teh di guha Hira. Fayatahannasu fihi. Ya, maka Nabi tahannus. Ya, tahannus teh nyaeta ya ta'abbadu. Jadi ibadah we nyalira anjeunna teh nya gitu. Di guha Hira. Bilih bapak-bapak yang terang ai guha Hira teh nyaeta jabalun bainahu wa baina Makkah nahwu salasati amyalin. Nah, ya. Guha Hira teh hiji gunung, jabalun gunung bainahu wa baina Makkah nu aya di antara jarak sareng Mekah teh ya, jarak eta Guha Hira nu aya di Jabal Nur. Jabal Nur teh gunung cahaya gitu. Ya. Nah, jarakna sareng Mekah teh nahu salasati amyalin 3 mil. 3 mil teh kurang lebih 7 km. 7 km ala yasari zahibi ila Mina. Jadi ti Mekah ka palih kenca ngabujeng ke arah Mina. Tah didinya aya gunung namina Jabal Nur. Gunung cahaya. Didinya aya guha namina Guha Hira. Di dia aya komentar ya ti pensarah. Fa in qulta lima khussa Hira bi ta'abbud fihi duna ghairihi. Lamun anjeun bertanya, kenapa yang dipilih Guha Hira bukan guha yang lain? Kitunya, pan guha teh seueur. Gitu kan? Guha teh seueur di urang oge dengan aya guha pakar eta mah buatannya guha pakar. Aya guha pakar ada misan geus. Guha pakar. Guha itu guha Saparwadi itu. Nya, Syekh Abdul Muhyi itu. Jadi Syekh Abdul Muhyi seueur di para walinya dengan etana teh kholwatna teh nyepenna teh kitu di guha. Aya di eta Curug Lalai aya guha. Aya tah, ari barudak can aya nu ngageugeuh mah dinya. Oh, nya itu di Curug Lalai tah. Mun aya guhaan mah dicek di dinya. Jadi Sunan Curug Lalai. Ya, saya Abdul Muhyi kan anjeunna saatos anjeunna masantren cobi pa bayangkeunnya dina abad 16 Pak, dina tahun 1600 sekianan Masehi, Syekh Abdul Muhyi eta ti pamijahan masantrenna ka Aceh, ka Syekh Abdul Rauf Singkil. Tah baru sapaleunna. Ya. Gitu. Anu basa tsunami teh geuningan makamna utuh we tah masih kaya nu ngajaga waktu tsunami teh. Makam Syekh Abdul Rauf Singkil padahal eta caket pantai cenah, tapi eta teu kengeng ku tsunami. Duwi ka ayeuna masih kene. Syekh Abdul Rauf. Tah kapenakna nya kawalianana Syekh Abdul Muhyi pamijahan teh waktos dicanak ka Mekah ku Syekh Abdul Rauf murid-muridna sadayana cenah. Jadi ketika Syekh Abdul Rauf Singkil Aceh membawa seluruh muridnya termasuk santrina nyaeta Syekh Abdul Muhyi pamijahan teh dibawa ke Mekah. Untuk apa? Untuk dimukimkan. Karena tradisi ulama dulu yang namanya ulama atau kiai itu belum sah kalau belum mukim di Mekah. Itunya baheula mah kitu tah.
Santri teh can waka mukim, can waka muka pasantren upami can pernah ngaos heula di Mekah. Baheula. Tapi kan Mekah baheula sang ayeuna benten, maksudna benten jalmina gitu. Ya, hari Mekah nama anggar. Itu muarobi ka utama. Benten jalmina. Da atuh baheula mah tahun 1800-an kaditu mah cenah apa di Mekah teh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngaguru tiap-tiap ada salat teh zikir jahar teh cenah. Kapungkur mah di Masjidil Haram teh, di Masjid Nabawi teh. Kitu teh siga ayeuna. Ayeuna mah pami bapak di sono, wah di Masjidil Haram. La ilaha illallah dikir jahar. Abang mun teu disambeurkeun ku askar, haram haji. Langsung ayeuna mah kitu wae lah. Haram haji. Ya mungkin da kumargi ayeuna mah urang teu kedah suudon mungkin ayeuna mah kan benten. Jalmina tos seueur teuing. Nya aya kapungkur Masjidil Haram pan jalmina masih sakedik masih terbatas. Ayeuna pan tos seueur teh ya, mungkin upami urang zikir jahar bilih ngaganggu kitu nya. Nah, sareng deui kapungkur mah cenah apa ya di bawah tahun 1800-an lah kaditu eta di Masjidil Haram teh pasantren kumaha sakuriling bungking Ka'bah teh pasantren. Oge pasantrenna teh cenah 4 mazhab. Kitu 4 mazhab. Nu hoyong masantren mazhab Hanafi itu kapalih ditu mangga cenah. Hanafi unggul. Anu hoyong masantren mazhab Maliki palih dieu cenah yeuh. Tuh. Anu hoyong masantren mazhab Syafi'i palih ditu, nu hoyong mazhab Hambali palih. Jadi 4 mazhab di Makkah teh kapungkur Pak. Kantun milih we. Tarojol santri misalnya di Indonesia, ieu bade mazhab mana ya? Saya Syafi'i. Ayo cari halakoh mazhab Syafi'i ngariung eta teh gitu. Jadi 4 sesi Ka'bah teh kapungkur mah hirup ku ilmu sajabi ku amalan gitu ya. Hadirin rahimakumullah. Tah nalika eta Syekh Abdul Rauf Singkil membawa semua muridnya ke Mekah itu di antara Syekh Abdul Muhyi teh pada suatu malam di bulan Ramadan. Pada suatu malam di bulan Ramadan ketika semua yang i'tikaf di Masjidil Haram sedang tidur, maka Syekh Abdul Rauf bangun ya gitu. Piraku ari santri sare guru mah piraku di kereknya, guru mah teu guru nyaring gitu. Nah, maka Syekh Abdul Rauf melihat ada cahaya. Ada cahaya dan cahaya itu ya jatuh kepada salah seorang santri. Jadi ya cahaya set eta cahaya teh nojona teh ka saurang santrina. Teu katingal ada poe. Panongi teh poe teu katingal gitu. Can aya lampu baheula mah teu siga ayeuna cara raangnya, baheula can aya lampu. Nah, untuk mengetahui Syekh Abdul Rauf siapa yang tadi itu apa didatangi cahaya tadi itu, maka ditalikeun, disimpulkan si eta sarungna teh, sarungna. Cenah urang talikeun sarungna ieu santri teh, ieu cenah ieu cahaya teh ka dieu cenah saha budak teh cenah ieu. Kitu nya. Ditingali asopak itu, cenah sanes. Ya, Darut Talibin cenah sanes. Cenah pokona teh apal wae tah akhirna ditalikeun sarungna teh, nya enjingna. Enjingna ku Syekh Abdul Rauf dikempelkeun sada santrina. Barudak, kumpul tos subuh teh. Lain saha cenah anu sarungna tadi cenah nali cenah. Anu sarungna nali saha cenah. Ngacung abdi mama Syekh Abdul Muhyi. Nah, ya, Syekh Abdul Muhyi pamijahan. Akhirna saur Syekh Abdul Rauf, kamu Abdul Muhyi berarti sudah saatnya kamu berdiri sendiri. Silakan kamu mukim. Ya, silakan kamu mukim. Nah, kamu cari tempat yang bagus. Nah, akhirnya apruk-aprukan eta. Apruk-aprukan Syekh Abdul Muhyi saur hiji riwayat mah ku guruna teh dipiwarang milarian tempat berupa guha anu eta guha teh kantos dianggo kholwat ku Sultan Aulia ku Syekh Abdul Qadir Jilani. Saur sapal riwayat. Kitu nya. Wah, milarian atau Syekh Abdul Muhyi teh milarian. Dugi ka akhirna kenging guha Saparwadi. Ya. Mangalah aya bukuna khusus sejarah Syekh Abdul Muhyi bilih lepat. Margi luhureun guha Saparwadi eta teh
Ya, di pamijahan aya pasir nanti disebut Jabal Mujarrad, Gunung Mujarrad. Ada disebut Gunung Mujarrad teh gunung paranti nyuwungkeun diri. Jadi Mujarrad itu kan anu disuwungkeun tina panambah. Jadi si Abdul Muhyi samea meh menakan guha eta teh patilasan si Abdul Qadir Jailani teh anjeunna teh sok mujarradkeun diri, sok ngamujarradkeun diri, nyuwungkeun diri tina karamean. Nyalira we kholwat di luhur eta guha teh. Memeh kapenak teh gitu saurna. Tapi sebat Gunung Mujarrad gitu nya. Nah, hadirin rahimakumullah. Nah, jadi kebiasaan para wali, para ulama itu kholwat di gua-gua itu ya memang dicontohkan langsung oleh Rasulullah SAW. Pertanyaan anu tadi itu ya, kenapa yang dipilih untuk beliau adalah Gua Hiro? Maka jawabanana qala Ibnu Abi Jamrah, menurut Imam Ibnu Abi Jamrah ya, limazidi fadlihi ala ghairihi. Karena Gua Hiro itu memiliki keutamaan melebihi guha-guha yang lain. Gitu ya. Naon li'annahu munzawin majmu'un li tahannusi wa yanzu minul ka'batal mu'azzamah. Karena posisi Gua Hiro itu pas lawangna teh mayun ka Ka'bah. Gitu nya. Nah, memang guha banyak. Contohnya lah si Abdul Muhyi. Kenapa yang dipilih pamijahan? Anu jalan sakitu tapi ti urang ayeuna. Kunaon henteu anu caket ka kota lah kitu tanya. Nah, dapan anu dipilih kahiji sesuai petunjuk Allah, nu kaduana ya karena aya keutamaanna. Guha Hiro ge sami. Ya, nu kahiji pastina itu adalah atas wahyu ti Allah, anu kaduana kumargi kaleresan lawangna eta Gua Hiro teh gitu ya paeunteung-eunteung sareng Ka'bah wa nadzu ilaiha ibadah sedengkeun ari ninggal Ka'bah teh ibadah pakana lahu alaihi salatu wasalam fihi salasu ibadatin. Jadi atuh ketika Nabi berada di Gua Hiro beliau mendapatkan 3 ibadah. Ieu kautamaanna. Naon tilu pahala ibadahna teh? Hiji al khalwatu, nyepiing diri ya, nyepen. Nu kadua wa tahannus, nyaeta ngabdikeun diri, nyeepkeun waktu semata-mata kanggo tahannus teh ibadah, fokus antusias ibadah ka Allah. Anu katiluna wan nazu ila Ka'bah. Upami teh mah kesel dilebet anjeunna teh kaluar, gope ninggal Ka'bah langsung. Kitu. Kalebat deui, kholwat deui, kaluar deui, ninggal Ka'bah deui kitu we. Teu katinggal Ka'bah teh ti Gua Hiro teh Pak. Gitu ya. Katinggal masyaallah. Nah, sedengkeun pan ari Ka'bah mah dina hadis disebutkeun inna lillahi mi'atan wa isrina rahmatan. Ya, saestuna pikeun Allah punten inna lil ka'bati sanes inna lillahi eta hadis Asmaul Husna inna litis anwatis inna iswan teh inna lil ka'bati ya mi'atan wa isrina rahmatan. Ya, saestuna pikeun Ka'bah teh Pak aya 120 rahmat Allah. Sittina lit taifin 60 rahmat Allah pikeun anu tawaf. Wa arba'ina lil musallin 40 rahmat Allah deui pikeun anu salat di sakuriling Ka'bah. Wal isrina 20 deui lin nazirin pikeun anu ukur ningalina. Tuh. Ya, jadi hanya memandangnya saja Ka'bah itu dapat 20 rahmat Allah. Yang sholat di sekeliling Ka'bah itu 40 rahmat Allah. Yang tawaf 60 rahmat Allah. Maka engke bapaknya upami bapak ya nasib ke Mekah, amin. Boh ibadah haji boh umrohnya paknya sholat di Mekah mah urang tangah tingali Ka'bah. Ban aya di dieu urang tunggu. Ya, tunggu ningali pangsujudan. Sabab lamun urang tangah kieu ningali naonna meureun gitu kan. Urang mah di dieu mah kitu. Jeung dieu ningali naon-naon ge di urang pan di dieu teu jadi ibadah. Ari salat di Mekah mah urang ningali Ka'bah da sidik payunan pisan Ka'bah. Kade urang salat di gileun Ka'bah nanyakeun kulon deui. Ka mana cenah jang belah kulon. Sedengkeun manehna keur aya belah kuloneun Ka'bah deui. Udah biasa meureun urang salat yang hareup kulon meureun nya. Atuh ai yang hareup kulon-kulon Ka'bah jadi nukangan Ka'bah meureun. Ya.
aya di urang yang hareup kulon teh da Ka'bah aya di belah kulon ti urang mah kaleresan kitu nya. Nah, jadi upami urang salat engke di Mekah mah di Masjidil Haram ya di depan Ka'bah itu kita lihat sambil lihat Ka'bahnya langsung. Maka kita dapat yang 40 rahmat ya aku salat kun ningalina dapat 20 rahmat deui. Jadi 60 rahmat Allah. Ulah tunggul engke di Mekah mah salat teh kieu we ningal Ka'bah. Ya. Sanajan bari teu salat ge urang lalajo gitu. Ya, bayeuna leugem kana pager yang di Masjidil Haram kieu we cenah ningali Ka'bah. Eta kenging 20 rahmat Allah. Tuh. Kelebihanana Ka'bah teh sapertos kitu. Hadirin rahimakumullah nya. Kumargi ieu hadis masih kene panjang ya teh ngeunaan khalwat Nabi teh gitu. Di Gua Hirona rupina insyaallah ke urang lajengkeun dina Ahad payun. Ayeuna urang lengsekeun awasan heula hadisna Kang Aswennya. Wa kana yakhlu sareng aya atuh Kangjeng Nabi teh kabuktosan Kangjeng Nabi eta khalwat di Gori Hirain di Gua Hira paya tahannasu maka anjeunna tahannus ya ta'abbud yaitu tahannus teh ibadah nyalira fokus pihi dilebet eta Gua Hira wa huwa ta'abbudu tu aya geuningan tahannus teh ta'abbud alayaliya sababaraha wengi dawatil adadi kitu nya anu ngagaduhan hitungan ya. Jadi beberapa malam yang memiliki hitungan qabla ayyan zi'a sebelum beliau pulang ila ahli kepada keluarganya. Wa itazawwadu lidzalika dan beliau mengambil perbekalan untuk khalwat lagi. Jadi anjeunna khalwat uih nyanak bakal khalwat deui kitu upami saya bakal uih heula kitu we sareng kitu. Siga barudak masantren lah. Saya bakal dianteran, saya bakal uih ka pasantren deui sanes kitu. Sumayarji'u tuluy Kangjeng Nabi uih ila Khadijah ka Siti Khadijah. Dados nikah teh apa? Jadi nyepena tes nikah. Payatazawwadu maka Nabi gitu bebekalan limisliha pikeun saumpamina itu pikeun saumpamina itu khalwat ya. Maksana pikeun khalwat anu sapertos ti payun. Hatta jauh sehingga sumping ka Kangjeng Nabi naon haku kebenaran ya, al haku kebenaran ti Allah wa huwa sareng ari Kangjeng Nabi eta fi Gori Hirain nuju aya di Gua Hira. Pajahu maka sumping ka Kangjeng Nabi naon al malaku malaikatnya eta Jibril. Faqala maka malaikat Jibril ngandika Iqra baca ku anjeun Muhammad. Qala Nabi ngajawab ma ana biqariin. Ma teu aya ana ari abdi eta biqariin kalawan tiasa maca. Abdi mah teu tiasa maca. Qala Jibril qala ngandika Nabi fa akhadani maka Jibril nangkep maka Jibril ngadatangan kaula itunya Jibril Pak Khodani nyokot kaula maksa nyokot di dia teh penginten nyaketan teras nyepengan pagontoni tuluy nangkep ka kaula ya. Jadi Jibril langsung nangkep hatta balago ya nepi ka cenah eta ya hatta balago nepi ka minni ti kaula gitu ya muncak nepi ka muncak ti kaula al jahda kapayahan. Jadi ditangkep ku malaikat Jibril jabaning Nabi teh leuwas sieun campur gitu ya ditangkep lah cuma arsalani tuluy cenah Jibril ngaleupaskeun deui kaula tos ditangkep dilepaskeun deui faqala tuluy nyarios deui Jibril Iqra kudu maca anjeun Muhammad. Qultu kaula ngajawab saur Nabi mah Nabi qariin kaula mah teu bisa maca buta huruf teu sakola cenah saur Nabi teh. Fa akhadani maka atuh cenah nyokot deui ngajewang deui eta Jibril teh ka kaula pagontoni nangkep deui ka kaula asaniatan nu kadua kali nah hatta balago nepi ka muncak mini teh kaula al jahda kana kapayahanana summa tuluy arsalani ngaleupaskeun deui tah. Pakola maka ngandika deui Jibril Iqra sok ayeuna baca cenah nu katilu kalina baca ku anjeun Iqra. Faqultu maka kaula ngajawab deui ma Nabi qariin cek kaula teu bisa maca. Fa akhadani maka nyokot deui ka kaula eta Jibril ya ngajewang deui ka kaula Jibril pagotoni nangkep deui ka kaula asalisata nu katilu kalina summa arsalani tuluy ngaleupaskeun deui kaula. Faqala maka Jibril ngandika Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra kudu maca anjeun bismi rabbika kalawan nyebut ngaran pangeran anjeun. Kalau nyebut jenengan pangeran anjeun alladzi khalaqa anu tos nyiptakeun nyaeta Gusti Allah.
Khalaqal insana nu tos nyiptakeun manusia min alaqtina tina getih kental ya, tina getih kental alaq teh. Iqra kudu maca anjeun, pek maca anjeun, warabbukal akram jeung ari pangeran anjeun eta anu maha loman, anu maha barahan. Paraja'a maka biha kalawan nyanak eta wahyu ya saha Rasulullah SAW yarjupu puaduhu yarjupu ratu gitunya yarjupu naon pamenta malah puaduhu manahna puad teh hati kecil ya. Puad teh hati kecil jadi upami qalbun hati besar upami puad hati kecil ya yarjufu bergetar puaduhu hati kecilnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ratu tutunggulan umpamanya gitu. Pada kala maka lebat Nabi ala Khadijah ka Siti Khadijah bintu Khuwailid radhiyallahu anha faqala maka Nabi nyarios zammiluni simutan kaula fa zammaluhu maka Siti Khadijah menyelimuti Nabi hatta zahaba sehingga hilang pergi anhu dari Nabi arau ketakutannya. Faqala li Khadijah wallahu a'lam rasulullah panjang dinya kasusnya pekan payunnya sakitu kapihatur mugi-mugi aya guna sareng manfaatna hapunten dan langkung saur bacarekna bilih aya pertarosanna rupina di luar forum margi ieu ngaintensifkeun waktos sajabi hadis fikih oge kalintang pentingna nu tadi saur Kang Aswen bahwa kamu bakal ibadah urang ya wios ibadah sakedik nu penting asa ditarima gitu kan. Komo bari seueur kumaha carana dasaran ku ilmuna tah fikih nu dirugikeun ku Kiai Khairuddin teh eta teh ilmuna kamu ibadah. Sakitu nu kapiatur subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.